يا لقلب شراره قد توالى بحبيب أما العنا ما توالى. Tingali ke umat Islam situasi masa teh tina tilu perkara antara orang hirup jeng paeh tuh mana nulis alus ke orang tingali melalui tilu perkara. Sakumaha para sahabat Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam radhiyallahu anhum tumaros ke junjunan alam Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, ya Rasulullah, idza kharajta minad dunya fabatnul ardi khairul lana am dhahrul ardi, fa dhahrul ardi khairul lana am batnuha. Ya Rasulullah, upami paduka parantos ngantunkeun abdi sadaya mulih ka alam baka, kumaha kaulanun kanggo abdi sadaya? Apakah alam kubur langkung sae kanggo abdi sadaya? Atanapi alam dunya maknana apakah maut langkung sae kamu abdi sadaya, apakah langkung sae hirup? Ya, bahasana bahasa sinir, naha beteng bumi langkung sae kamu abdi atanapi tongong bumi? Cek bahasa orang mah meureun hartina teh naha maut langkung sae atanapi hirup. Jungjunan masihan saran kasadayana para sahabat, tilik-tilik kuaranyeun kabeh, telak-telak jeung lenyepan tingali bae situasina melalui tilu perkara. Engke anjeun boga pilihan, apakah alus pae apa alus hirup, pek tingali melalui nu tilu. Naon ya Rasulullah? Kahiji, idza kana umara'ukum khiyarakum, hiji tingali kumaraneh lamun para pejabatna, lamun pemerintahna, lamun raja-rajana, amir-amirna, khiyarakum jalma-jalma nu harade, pilihan aranjeun kabeh anu harade. Lain koruptor, lain bangsat, tingali ku aranjeun kabeh, tingali lain mafia pembunuh perusak rakyat, tinggal di akhlak na kuaranyan kabe. Mun bae para pejabat na, mun bae pemerintah na, khiyarukum jalma-jalma anu harade, pilihan aranyan kabe. Ji eta wa agniyaukum askhiyakum, kedua tinggal di kuaranyan kabe di mana jalma-jalma nu bala leungharna tinggal di kuaranya. Para agniana bener-bener jalma-jalma anu dermawan, jalma-jalma anu berehan, jalma-jalma nu balaba balalageur tukang barang bere, nyaah kanu fakir, nyaah kanu miskin, tinggal iku aranjeun tah. Ya. Nu katilu, wa amrukum syura bainakum. Nu katilu, di mana sakabeh urusan aranjeun kabeh permasalahan melalui permusyawaratan, sidang permusyawaratan di antara aranjeun kabeh. Selalu musyawarah. Segala rupa perencanaan itu bertindak sendiri,
ya. Ente semau gue pedah jadi pejabat sengenahna. Nyen aturan jeung undang-undang hukum seenak gue. Tapi berdasarkan musyawarah di mana kejadian situasi jeung kondisi nu tilu perkara ieu terbukti hiji naon para pemimpin jalma-jalma harade kadua nu baleungharna barerehan tilu selalu dina sagala urusan teh musyawarah. Nah, lamun kajadian kitu fadharul ardi khairul lakum min batniha, tongong dunya leuwih alus keur aranjeun tibatan beuteung dunya, alias anjeun muning hirup daripada milih paeh. Ya. Lebih ada hirup daripada paeh, di mana kaayaan para pemimpinna kumaha? Hade. Di mana nu baleungharna kumaha? Berehan. Di mana urusan selalu melalui musyawarah. Oke, di mana da ujung-ujungan? Wa idza kana jeung di mana kabuktian umara hukum para pejabat aranjeun kabeh teh sirarukum jalma-jalma nu jararahat sabenerna mah. Pemeras rakyat sabenerna mah. Antem we rakyat. Taekeun deui pajeg, taekeun deui itu, taekeun deui ieu, taekeun deui, taekeun deui terus we. Nginjem ka ditu, nginjem ka dieu, akhirna numpuk hutang ukur dipake keur kamegahan jeung kabeungharan pribadi para pejabat. Terus-terusan akhirna begitu kudu mayaran, eueuh keur mayar keuneun sabab aset nu aya ge di Indonesia beak dibagi-bagi kumaranehanna. Kudu mayar ka ditu, kudu mayar, eueuh keur mayarna. Akhirna mencet deui ka rakyat. Untungna terus segala ditaik-taikeun keur mayar hutang urut saha. Memang aya urut rakyat tapi sebagian. Adapun sebagian besar teu saeutik anu nyomot tina duit rakyat 3 triliun. Eta teh cak ukur naon? Nyomot 3 triliun masyaallah. Ya subhanallah. Ya sabenerna, ya sabenerna bangsat. Ya sabenerna koruptor. Ya sabenerna mafia. Dibungkus ku jabatan. Ya. Masya Allah tabarakallah. Tuli bermuka dua. Ya. Harapun sika nya someah itu padahal ditukangin toh garong maling di mana geus kejadian kieu geus kejadian kieu nu kadua kumaha atawa wa aghnia ukum bukhalaakum kejadian nu beungharna parlit nu beungharna karoret awas masjid loba anu terbengkalai padahal kurang kumaha nu baleunghar loba pasantren-pasantren madrasah-madrasah majelis-majelis taklim loba anu teu maju bahkan amruk ngabutuhkeun dana jeung biaya padahal nu baleunghar loba. Akhirna tumbuh loba fakir miskin anu maling anu itu anu ieu lantaran naon lanturan kurang terbantu tinu baleunghar. Teu saeutik anu kalaparan rana-rana anu geus kolot anu geus jompo
Masya Allah, tabarakallah. Padahal nu baleunghar di sekitarna loba, hanya inu beunghar pelit. Katilu, wa amrukum ila nisaikum. Nu katilu di mana kejadian segala urusan geus dibikeun ka awewe. Awas ya. Di mana segala permasalahan awewe nu kudu nangtukeun. Palebah dia istri ka kaum ibu omatnya. Bisi alam kubur leuwih hade tibatan alam dunya, wayahna urang kudu nahan diri. Ulah hayang jadi kepala rumah tangga. Ngapa ya sabab lamun urang sebagai ibu-ibu tuluy jadi kepala rumah tangga? Itu bahaya. Tuh. Aya bahan alam kubur leuwih hade tibatan alam dunya. Aya bahan paeh leuwih hade tibatan hirup, sabab di akhir zaman mah loba kejadian, loba kejadian rumah tangga, kepala rumah tangga teh dicekel ku saha? Ku awewe. Engke nu tunjuk-tunjuk teh saha? Awewe. Kumaha ceuk? Awewe. Omat ulahnya, ulah pedah salaki urang teh goreng patut, ulah pedah salaki urang teh kaluaran SM. As'ad gitu, urang kebeneran gitu, urang mah keluaran SMA, urang mah berkah pengalaman, tuluy urang mah ditunjuk-tunjuk ka salaki urang, omat tuluy komo wani urang sua sia kanu jadi salaki, padah leuwih hina tibatan urang, padah urang bisa bisnis, salaki teu bisa bisnis, tuluy urang ngahina nu jadi salaki, omat di mana kejadian kitu paeh leuwih hade tibatan hirup. Bahaya, bahaya. Kudu kumaha atuh? Keukeuh bae. Urang kudu tawadho, keukeuh bae. Urang kudu hanap asor. Keukeuh wae urusan serahkeun ka saha? Ka caroge. Andai kata caroge teu mampu, tuh. Ah, urang sebagai wakil. Urang mah kudu sebagai wakil. Awas. Kalau sebagai kepala, angre wakil, ajenan ku urang caroge urang. Kang. Urang teh teu gaduh rencana kieu ku kedah kumaha nya abdi. Teh. Najan ceuk urang eta salaki teh ujung-ujungna mah nyerahkeun deui ka urang masalahna. Teh. Heukeuh ku urang ajenan. Tuh. Urang mah sebagai kumaha cenah? Wakil. Jungjuran ngadawuhkeun di mana kejadian seperti itu, maka fa batnul ardi khairun lakum min zahriha. Beuteung bumi leuwih alus pikeun aranyeun kabeh tibatan tongongna, alias leuwih hade paeh daripada hirup. Talung tike ku urang. Ayeuna udah tumaros ayeuna kasadayana. Ari urang hayang hirup, betah hirup di dunya teh atawa henteu? Betah. Betah. Tapi ternyata begitu ku urang dibongkar, begitu ku urang dibuka, ternyata sifat nu tilu ieu nu tadi teh meh aya. Hiji, para pamimpin katembong jalma-jalma anu jararahat. Leres. Leres kitu. Baik tingali ku urang. Kadua, nu bala leungharna geus katembong jalma-jalma nu kumaha? Karopet. Leres. Katilu. Baik, ayeuna mah urusan awewe, ayeuna mah tara musyawarah. Awewe diserahkeun ka awewe, awewe nu jadi kepalana. Awewe nu bertindak sebagai ketua. Ayeuna geus mulai kitu. Baik tingali. Lamun kitu atuh urang meureun muning paeh, tapi paeh urang mung. Leres ya? Betah di dunya atau muning paeh? Da sabenerna mah alus keneh paeh urang teh ieu teh, jaman kiwari teh daripada hirup wae. Tapi daek paeh.
Mungre. Hayang kumatu? Hayang hirup lamun kekeh urang hayang hirup mungpae padahal akhir zaman ieu geus jelas leuwih hadepae daripada hirup. Eueuh deui carana berjuang sararea kumaha carana ngembalikeun deui nu tilu bieu ka nu tilu nu awal. Kartas. Kartas henteu. Carana kumaha kaum ibu urang kedah sadar. Wayahna urang ulah jeunteun kepala jeung ketua, urang sebagai wakil pelaksana. Serahkan segala urusan ka saha ketua. Andai kata ketua teu mampu, sok suhunkeun mandat ka urang. Kartos henteu? Kartos henteu? Selalu urang musyawarah. Kesalahan jeung kekhilafan urang anu atos-atos, tindakan-tindakan urang tara musyawarah. Wayahna kurang kalah dihapus perilaku seperti itu. Wayahna ayeuna kada musyawarah sadayana. Di mana urang betah keneh di mana? Di dunya. Ah. Karena itu, urang sebagai agnia mun urang aya harta palawi, omat urang ulah pelit. Omat urang ulah koret, belaan fakir miskin ku urang. Minimal tina zakat urang. Minimal tina zakat orang bantuan terutama ahli ibadah terutama ahli ngaji tingali ahli pengawasan loba anu teu mampu keur ongkos-ongkos acan buru-buru ku urang tina zakat orang nek dituntut teu rek disekaliguskeun sabaraha urang ieu tukang ngaji ieu tingali loba anu teu boga mukena tingali loba anu teu boga sarung teu alus kene mere ka tukang ngaji ka nu jalma-jalma nu saleh daripada ka jalma nu tara ibadah najan zakat orang jadi dibikin kajal manutara ibadah jelema tara salat tapi tara salatna lain anti karena salat karena ngedul manehanana tuh jadi baik orang zakat kadinya jadi baik dan keke nu leuwih hade mah urang teh zakat teh keur ngabantu ibadah jeung taat tuh kartos kartos tinggal pilihan da urang mah geus loba batur ayeuna mah. Tuh, mun zakat teh kadinya tah sok. Bikeunan kadinya. Dituntut ku urang. Biasana sataun teh sok zakat teh kana 100.000 tuntut teh timimiti 1.000. 1.000 niatan ku urang zakat. Ngajan teh diucapkeun niat zakat we kitu. Tengke dina tepung taun jumlah-jumlah ternyata aya kana 80.000. Oh, tinggal 10.000 deui. Ari pek teh karena 100.000 leuwih ieu leuwih 2.000 berarti nu 2.000 jadi sedekah sunnah. Jadi orang teu eungap engke ngaluarkeun zakat teh. Kartos. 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 Itu. Kitu carana. Apan ayeuna aya nu nampung zakat eta upamana kumaha lamun ditampung tingali heula ditampung ge. Tingali apan ayeuna mah zamana loba bangsat ayeuna mah. Tisaeutik anu ngahaja nampung jadi amilin tapi akhirna ambilin atawa dijeun perusahaan manehanana sehari-hari teh dijeun bisnis manehana teh saeutik di akhir zaman ieu akhirna teh penyaluran zakat teu sesuai jeung diharapkeun ku umat teu sesuai jeung diharapkeun ku rasul teu disesuai jeung diharapkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Loba di akhir zaman nu kitu, pada akhirna fakir miskin teu kabela. Sementara zakat fitrah teh keur ngabela fakir miskin pada pokona akhirna fakir miskin teu kabela. Di Sumedang ieu pribados nalungtik fakir miskin wah ribuan. Nepi ka pribados hayang nyuhunkeun ka Gusti, hayang bisa melaan jeung ngabiayaan fakir miskin jeung anak yatim kumaha carana ieu? Nyeri hati pribados perih hati pribados tatkala ningali ahli pangaosan nikreuh lalempang manehanana ditanya teh teu boga ongkos-ongkos acan nu gamong nu boga mobil ukur ngareret tungkul jeung ngaliwat tungkul ha dipiluan sieun ruksak mobilna atawa sieun gancang ruksak atawa henteu sieun ruksak mah ngitu ngan atuh da kumaha tuh jeblok jeung sabangsana atawa kudu ngeredih wae ongkos padahal teu mawa batur oge manehanana init anger
bensinnya masa gitu. Sementara nu lempang nikreuh. Tanyakeun ka ditu, tanyakeun ka dieu, pribadi sok sering ngecek. Ya subhanallah, dijawabna teh ku cai panon, naon usaha curucu cai panon. Teh. Kana sabaraha putra, naon usaha. Teh. Keur curucu cai panon teh. Masyaallah. Hayang. Sigana lamun di Sumedang ieu para agnia jeung jalma nu mampu. Entong wakat dina sodakoh anu sunnah, dina zakat, tapi penyalaruanana bener-bener sesuai jeung diharapkeun ku umat. Moal loba teuing ieu. Musibah anu kena ka masyarakat fakir miskin teh moal loba teuing. Moal bakal kabelaan satu demi satu. Ya, bakal kabelaan umat bakal bungeuh sararea. Laras kitu. Laras kitu. Laras kitu. Tapi bukan berarti kudu nutup anu sajena. Ya, hak-hak anu sajena seperti hak sabilillahna atawa seperti hak to gorimina atawa seperti hak ya, ibnu sabilna mu'alafna jeung sabangsana. Aina di urang penggunaanana teu acan tepat, masih kene jauh kene. Jauh kene. Matak pribados, andai kata memang pengelola zakat fitrah umat Islam di wilayah urang ieu memang can sesuai jeung nu diharapkeun ku umat, maka lebih baik zakat melalui pribadi masing-masing bikeunan. Bikeun langsung ku sorangan sing yakin teu tinggal di babaturan urang, loba anu teu mampu bikeun kadinya niatan ku urang zakat. Jadi ieu nu leuwih hade malah yakin catat ku urang. Sabaraha sataun teh? Ya, coba rasa tahun teh, hitung biasana setahun tina ekonomi urang karena 1 juta oh, sok tungtut di ayana kene bikinan tinggal itu nula lumpang bisa itu buka kerongkos na koptah najan tuh disebutkan zakat, tuh disebutkan zakat asal yakin eta jelema teh ngahak narima karena zakat kartos ente kartos ente caritana teh buka mukena tong dibere mukena na entong bere duitna sabaraha mukena teh ya sakitu na koptah. Nah, niatan nih zakat gitu catet ke orang teh poe iya kasak iya ngeluarkan duit iya di niatan zakat teh kabeh gerapek mual engap ya, dituntut gitu dicicil gitu kayak tepung tahun sabaraha weh dihitung kabeh hanana mune kurang tinggal nambahan sakurang nak mun leuwih meureun eta mah nyata kahadean urang teh kudu gitu zakat mah kudu dileuwihan kartos. Insya Allah bakal kebelaan tong lo tong wakat tarik teuing urang rek kebelaan nu jauh entong nu deket nu deket ahli pangosan urang tingali bisi teu boga tiung bisi teu boga baju keur nutupan auratna baju panjangna bisi teu boga sarungna bisi teu boga keur meuli sorbanna bisi teu boga anu rek kawin teu boga keur mas kawin tina zakat we bisi anu boga hutang buru-buru maneh boga hutang ka saha ka si anu sok teang tak kuring rek miluan mang bayarkeun hutang manehnya koftah gitu. Najan ukur orang 10-20 ribu insya Allah ya, insya Allah ieu bakal katangan asal hideung sadayana lamun bisa silih belaan orang kitu insya Allah Sumedang bakal bersatu insya Allah umat bakal bahagia stres umat bakal hilang insya Allah. Tapi satungtung pengelolaan anak iya henteu menjurus akhirna blok-blokan ukur kahiji wilayah blok-blokan ukur kahiji ya. Mustahik ukul kahiji jenis mustahik pada akhirnya tuh anu ribuan nu puluhan ribu masyarakat teu kabelaan. Coba lamun ke orang dibagi rata dibagi kabehanana insyaallah ya mata pribadi seringkali sareng rekan-rekan sadayana tuh badan ten di kemudian hari bahwa urang sadayana umat Islam di Sumedang ieu kada badanten jeung musyawarah sadayana antara ulama sareng umara musyawarah masyarakat tokoh-tokoh ajak musyawarah sadayana kumaha carana sangkan urang bisa melaan umat Islam kumaha carana sangkan urang bisa melaan kabingung kasusah tuh umat Islam di wilayah urang kumaha carana ieu insya Allah tong baromah tina sodako anu sunnah tina zakat oke insya Allah geus memadai sebab pribadi sok nalungtik ngahaja
tuh wilayah Bandung sabaraha miliar per tahun, wilayah Sumedang sabaraha per tahun, apal pribadus apa ya, data-data apa ditaksir difikir ku pribadus, lamun ia disalurkan sesuai ah sigana pirakutu atauheun kabeh jelema sigana menutara salat ge jadi daek salat dibelaan ku eta weh laanan ku jakat weh ya sigana kitu ngan hanyakal can bener hanyakal ya ya penyesalan ya pribados. Ya, ya karena tuh ayah musyawarah teh, ya. Karena tuh nerima karena nasihat teh kil akhirnya teh. Padahal tuh bahan urang maloba sebenarnya mah, solusi teh sebenarnya maloba kan gitu. Ayah nu ikhlas nu bager saware itu bangsat nak tekurang deh. Ya subhanallah, kumaha itu. Bantuan tiluhur kahanap ke rakyat dijegal lolobana tengah-tengah kahanap jadi keprul ngeprul itu kumaha itu dah gitu di akhir zaman lamun kejadian seperti itu maka paeh lebih hade tibatan hiru kasararea alus keneh paeh kabeh daripada hiru paeh tuh mong so hayang kumah tuh hayang hirup lamun keke urang hayang panjang umur keke urang betah kene di dunia tuh najan ayuna katemong nak lebih hadepaya daripada hirup wadah cara nak iwati urang kudu berjuang sasarengan sadayana kembali kendai ke urang tuh sifat anu kadua iya kanu au kanu awal tadi mun urusan sakala teh kumaha pamajikan wayahna urang mun jadi jalma beunghar kudu berehan da bongan urang hayang hirup tuh lamun ayeuna katembong para pejabatna di urang teh jelema jahat wayahna kudu aya pergantian pejabat anu saroleh nanti ayeuna kene urang sadayana kudu berjuang berpikir kumacarana RT nu aya di wilayah urang sangkan ahli ibadah kumacarana pergantian RW bisa diganti ku ahli ibadah kumacarana pergantian lurah supaya diganti ku ahli ibadah kumacarana camat supaya berganti jadi ahli ibadah kumacarana bupati diganti supaya kuno ahli ibadah sampai presiden kuno ahli ibadah nu cicing di DPR kuno ahli ibadah anu linggih di MPR kuno ahli ibadah insyaallah ya insyaallah urang sadayana bakal nikmat nah itu kudu berjuang sadayana nah urang sadayana ngabentuk majlis taklim di wal wilayah teh erek ngahaja teh nanem bibit-bibit para salihin bibit-bibit ahli ibadah sugan we aya nu kaluar tina majelis presiden amin anu linggih di DPR amin anu linggih di MPR amin anu jadi ekonomna amin anu jadi politikusna amin tapi sadayana ahli ibadah indah sih karena Indonesia dan indah sih karena leres indah betanta di alam dunia ha balikin atau ibadah makuduk itu berusaha orang berjuang waya anak orang lamun pemilihan RT pilih ku orang kuno ahli ibadah ulah tukang gaple kumaha itu dah tingali kurang lamun orang dek milih RW tingali mun milih kepala desa tingali mun milih lurah tingali kurang mana nu pantes
jadi pimpinan. Tiali ku orang, kayak ngeriwakan orang kene. Pandain di akhir zaman ya teh saeutik jelema anu ngahalang-halang, ukur pangkat sama camat tapi nepi ka wani ngahalang-halang pangajian apa teh saeutik? Naon sih pangkat camat? Apa teh saeutik ayeuna nu kitu teh saeutik? Ya subhanallah. Amurkan kumaha barokahna tina pangaosan? Jelema jadi saroleh kabeh. Moal aya tina pangajian, tuluy kaluar tina pangajian, tuluy ngaduruhkan imah-imah muslimin, moal aya. Tuluy jadi tukang maling, moal aya. Bahkan tukang mabok asup jadi ahli pangajian bakal insap. Tukang maling jadi ahli pangajian bakal insap. Leres. Tukang juri jadi ahli pangajian bakal insap. Narkoba jadi ahli pangajian bakal insap. Moal aya tukudu dipikasieun pangajian mah tukudu. Tukudu dipikakeun malah teu perlu izin-izin, bahkan harus mengeluarkan surat instruksi jeung perintah kabeh bangsa Indonesia ngaji kabeh. Ari ieu lain kudu make surat izin ngaji teh. Lamun ngaji kudu make surat izin berarti pangajian teh dianggapna image jeung bahasa kiwari mah jelek. Bener. Kiai dianggapna imagina jelek, bener. Leres gitu. Dek nepi ka iraha teh? Anjeun jadi penjahat seperti gitu. Ibadah sok ditunjuk, dek nepi ka iraha sileng jadi penjahat. Iraha ku kudu didoakeun modar mah sia. Aing mah bisa ngadoakeun sia modar ayeuna-ayeuna. Ya. Fatihah sakali, tuh. Bisa hayang gitu. Nah tuh malaya memang agama itu menghendaki hal seperti itu. Tetap agama nganasehatan ka urang sadayana kudu berjuang sangkan kabeh jadi jalma anu muwaffaqin anu mahdiin, kabeh jadi jalma anu menang taufik sareng hidayah ti Allah. Leres gitu matak tongkeung kana pangajian mah ayeuna di akhir zaman ieu loba anu kitu. Numawi urang sadayana kena berjuang lamun mah bae. Ya, para pejabat di akhir zaman ieu mung sadar, mung kembali karena aturan nu dipikir ridho ku Allah. Tenyaah ka masyarakat anu lemah. Ya, maka urang sadayana wayana kudu berjuang mempersiapkan penggantina anu saleh. Penggantina para santri, para ulama, jalma-jalma ahli ibadah, ar-ruhama, jalma-jalma anu welas, anu asih ka masyarakat. Gilari ku urang. Tuh. Jadi urang sadayana di dieu perluna politik ya dibentuk. Ya, palebah dieu mah wayahna urang sadayana kudu make jeung berpolitik tapi politikna demi kemaslahatan, bukan demi kursi dan jabatan semata. Kekeukeun ngabelaan masyarakat. Sok ayeuna sadayana berpikir di unggal wilayah masing-masing, di unggal daerah masing-masing. Wayah nanti ayeuna langkah orang kudu geus berpikir nepi ka dinya. Kumaha carana orang sangkan boga RT, boga RW, boga lurah, boga camat, bupati, gubernur, menteri, presiden, sareng wakil-wakil orang di DPR, di MPR, para solihin, kumaha carana teh orang? Hayo berpikir orang sadayana. Ya teu cukup orang ngabentuk partai, teu cukup orang nyolok hiji partai, teu cukup. Ya. Teu cukup. Kartos. Nah. Bongan orang hayang panjang umur atuh da. Da ayeuna mah da teu pantes hirup umat Islam teh henteu. Alus keneh pae, urang payah tuh kabeh yuk. Embung deh. Diajak pae embung. Hayang hirup.
Aya urang rek hirup da sidik, ayeuna mah teu pantes keur umat Islam hirup di wilayah di negara dalam situasi jeung kondisi seperti ayeuna, anu sababna tuh para pejabat penjahat. Leres. Terus nu beunghar kararopet. Leres. Terus pamimpin pek. Leres kitu. Leres kitu. Jadi pantes nama keur umat Islam ayeuna teh alus keneh kumaha? Paeh kabeh. Siapapun yang merasa dirinya Islam Muslim, maka dalam situasi dan kondisi seperti sekarang ini, marilah kita ramai-ramai. Hai, mung, mung. Lamun orang hayang panjang umur, orang hayang hirup. Situasi model gieu ayeuna pantesna urang teh kudu pae, tapi hayang hirup urang wayahna atuh. Sok urang berusaha ayeuna lalaki urang ieu wayahna kudu bener-bener tampil sebagai suami yang sejati. Ya kalalaki ya. Ulah jadi lalaki teh ngusruk-usruk pamajikan we hantem. Berarti teh ngomah wadah pamajikan nu ngasuh budak, pamajikan nepi ka pamajikan sina usaha ge kitu. Mawaan ngider mawa tahu jeung bala-bala saha pamajikan. Oh, gitu bukan laki-laki sejati. Eh laki-laki sejati mah lain kitu. So, boga pamajikan dialus-alus sina diwedak we tuluy digaya-gaya. Urang berjuang tuluy. Ya. Urang penting terus berjuang urang. Temungkeun tanggung jawab urang kanu jadi pamajikan urang. Pamajikan hayang usaha entong nyai. Nah ai nyai bet hese-hese make jeung palay usaha da capek usaha teh atos se nyai mah dangdos. Palay bedak FIFA. Palai Mustika Ratu, palai Avon, palai naon, palai Citra, itu dangdosan palai nukumaha keun akang, pan akang teh salaki nyai, akang teh cinta ka nyai teh, itu kuduna oge, calik. Bade ngumah wadah entong tong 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 sih ken urang milari pembantu nyai mah lingih wek bilih keserak eta duh kengkeng musab karena damis aa teng kete ngegregel kos ragaji iya mah pamajikan sina ngarit ukur mah petot kata mah sina ngarit. Ya subhanallah. Keur mah bau kelek, bau awak kana tina mangulan suluh. Masyaallah tabarakallah. Ieu loba ieu awewe nu korban laki-laki. Anu kitu awewe korban laki-laki. Nah, barang ditalung ti ku pribados di Sumedang ternyata gudangna. Dari itu walaupun ten pribados maka pun gua copek naroskeun ka sadayana. Tah yang dipanggawekeun teh. Tah yang dipangusahakeun teh satungtung jadi lalaki kene satungtung mampu. Satungtung mampu cicing. Gitu. Cicing ngabaheuhay ngabaheuhay. Gitu. Sing model raja, sing model ratu, gitu. Kada bisi urang gitu ngagawekeun pamajikan urang tak urang teh lain suami sejati nu kitu teh. Lain. Kahartos henteu? Kahartos henteu? Kok jadi lalaki jadi salaki? Kenteng bocor oge kudu gagalacangan teh awewe.
Paingan awewe manyun wae, ha? Wajar we, awewe manyun oge deh sih kayak gitu kalau kuan salah kina. Allah. Masya Allah. Ulah daek dari di Garawe ayeuna mah areureun. Si awewe cicing. Kana sina salaki urang hayang nyaut hot kitu ge. Tepat. Ai ceuk awewe ai di antepan. Pohang-pohang ge salaki aing gitu. Amuing-amuing deuh teuing. Dalam peolan ke salaki aing itu lumayan kan we ah bios rido mak we bapak anu dagang makan we bapak makan itu ngasuh budak ayah anu gitu deh opek hayang gitu ke tenar naon kayaknya hari hayang makeke pek we teing nemongan hayang sorangan. Ya. Hai pribados mah ieu mah erek ngejungjung tinggi jeung ngangkat harkat martabat kaum wanita. Anu di akhir zaman ieu wanita teh ayeuna mah geus itu jadi kekesen. Dibabukeun tuluy ku salakina kitu. Napi kan usaha beurang jeung peuting teh awewe. Loba nu kitu ayeuna mah salakina loba ngabeuheuhay. Teh, loba nu kitu pan ayeuna mah ari nyandung hayang. Ya subhanallah. Jol hayang nyandung we ngurus tunjung, kunyuk sia. Ni gaya gagah ngasep pamajikan rumangieung tos dagang. Iyo gonong gagah teh jol hayang nyanung. Masyaallah. Ya subhanallah. Begitu mah kudu dieurat ku tamang. Masyaallah. Anak bang koreakan. Betah hirup ente. Oh, betah hirup mah wayahna we. Ayeuna mah kudu disalin tanu tilu bieu. Oh, deui tanu tilu bieu salin ya. Hiji usahakeun ku urang jadi kepala rumah tangga teh saha? Salaki. Nu ngadidik salaki. Menteri pendidikan kudu salaki. Ayeuna sok aya nu salah paham, cenah lalaki mah menteri luar negeri. Teh, menteri dalam negeri bagian awewe, menteri pendidikan awewe kitu. Salah, eta paham. Menteri pendidikan kekeuh kudu lalaki. Ya, kudu lalaki menteri pendidikan mah. Menteri luar negeri lalaki. Menteri dalam negeri lalaki. Ya. Menteri ekonomi lalaki. Kudu gitu. Nah, menteri peranan wanita baru eta mah serahkeun ka saha? Awewe eta mah bener. Da ayeuna mah tuh da menteri ekonomi awewe, menteri pertanian awewe, gitu menteri pendidikan awewe, menteri ngabeuheuhay lalaki. Nu kitu mah menteri nu kitu mah eurat ku tamang. Keuheuh teh da.
Aba nu lalaki nu berleha-leha gawena teh catur we jenggap leh. Masyaallah cik atuh aya waktu senggang mah lalaki teh cikainya urup pamajikan mung-mung ting teu beulah ting urup pamajikan atuh keur sorangan-sorangan kayaknya wiridan. Sesa digawe teh ajak ngobrol pamajikan nu hade bere nasehat sigana piraku teu atuhun pamajikan geus beres ajak anak hayangnya sok anak teh ajak jalan-jalan anak ajak ngobrol nasehatan anak kayaknya ya malain sesa digawe pamajikan teu ngawarah sorangan gaple paling bageur catur alah tanu kitu urang jadi lalaki wayahna di samping sebagai suami kudu sebagai guru di samping sebagai guru urang teh kudu sebagai kudu sebagai bapak nya suami nya guru nya bapak sing nya ka pamajikan teh kudu kawas ka anak tuh hay kawas ka anak mah masing ku masalah baung ge pamajikan dede hampura wae. Pamajikan teh mamam kita. Deudeuh we lucu we. Lucu we kitu. Masing wawa-wawa ge nya. Keur kawas ka budak we, kawas ka budak mus-mus wik-wik ceurik kitu. Kutang beak. Ya. Kudu kawas ka anak. Dipapatahan terus kudu kawas kamu ka murid kitu. Urang mah jadi salaki ka bojo teh kudu kawas ka murid. Tingali eta teh santri urang pamajikan teh santri pertama. Santri urang ke lamun boga anak santri kadua teh anak urang. Nu kahiji mah santri teh bojo urang. Kudu dididik ka urang. Di mana ningali bojo urang salah wajar we. Wajar we pamajikan salah atuh. Wajar we tong poro pantar pamajikan waraheun. Urang ge tanyakeun kana diri urang, lain loba kasalahan, nabet egois teh. Teh ari ka awewe mini salah saeutik ditekan di baudan ge sabulan. Ari kasalahan sorangan masuk beger. Leuh. Kitu mah kudu dieurat geura. Hayang panjang umur kitu kembalikeun teh kudu kanu tilu anu awal kumaha hiji lamun urang ya hayang hirup hiji milih pamimpin anu mun urang jadi pamimpinna kudu alus we kamari urang gotek keuneu nu kamari mah ayeuna ganti langkah urang atuh nu hade setengah waktu urang jadi lurah setengah masa jabatan urang goreng ganti setengah masa jabatan urang kitu jadi hade kitu mun mung hade wae payah mah teu kudu pae tah dua naon wayahna nu beunghar kudu berehan nasehatan ku urang jalma-jalma nu boga harta peuleuwih nasehatan supaya jadi jalma anu dermawan tilu segala sesuatu urusan kudu atas berdasarkan musyawarah musyawarah jeung jalma-jalma ahli musyawarah jeung orang-orang pintar sareng para ulama sareng para umaro musyawarah sadaya hijikeun grape ulah sawareh-sawareh musyawarahna atuh aya rek nanggung agama Islam ayeuna mah aya musyawarah sawareh-sawareh lain kitu ayeuna mah gerepek tingali ya punten pribados masuk ditandeskeun we. Mau disebut salindungkeun da geus lain masana ayeuna mah kudu geus masana sadar sarerea pek tingali ayeuna mah urang NU musyawarahna teh ukur jeung urang NU deui urang Persis musyawarahna teh jeung urang Persis deui
urang Muhammadiyah musyawarahna jeung urang Muhammadiyah deui kitu, Hizbut Tahrir kitu, LDI kitu, Syiah kitu, leres. Ulama ukur jeung ulama deui, umarona ukur jeung umaro deui. Apa perincilan kitu mah moal aya kekuatan. Moal aya kekuatan, moal aya. Anger we bakal gontok-gontokan. Lamun hayang bersatu kabehanana musyawarahna sararea. Ulah sok egois, ulah asa bener sorangan, ulah asa pangbisana sorangan, sok musyawarah sararea. Ge bakal katembong mana ro'yu anu paling seket, mana ro'yu anu paling mahir, ro'yu anu paling afdol, anu paling hade, eta pake ku sararea. Kajen teuing katembong na organisasi na goreng patut. Kajenting jelemana goreng patut, kajenting pantar RT, gitu. Tapi lamun ide nak cemerlang, perpatut dipakai ke orang. Da ayeuna mah hayang pamenang-menang, tapi atuh da kumaha. Najan hayang pamenang-menang oge, ari buktina prilakuna jeung segala sesuatu na memang teu bernilai, atawa nilaina kurang, angruwe. Teu bisa nyalametkeun umat, teu bisa nyalametkeun agama. Ya? Mempertahankan kegengsian sorangan ayeuna mah teu daek tawadho mung katembong salah jeung mung katembong kakurangan urang lain kitu silih bukakeun da kuring mah jelema lemah abdi mah jelema teu mampu cik-cik atuh saha atuh sugan aya salah saurang boh ti urang NU boh urang ti urang Persis boh urang ti Muhammadiyah cik sugan aya kemampuan ti salah saurang atawa ide jeung saran anu lebih baik demi kamaslahatan umat demi kemajuan agama kumaha carana ieu sok urang badami para ulama sadayana sok urang badami sareng umaro sadayana sehingga ulah aya ketimpangan tuh dina perjalanan urang ieu sabab nu dipangul ku urang lain masalah leutik tapi masalah anu kacida tohagana kartos henteu kartos henteu. Pribados sering nyarankeun sok saha pribados merek milu we teu hayang pribados disebut ayeuna pencetus teu hayang teu hayang pribados disebut ayeuna pribados teh ieu teh orang pertama teu hayang kitu teu hayang saha wae orang pertama nu bisa nyeun ide anu hade nu pantes dituturkeun siapapun juga insyaallah pribados tuh bertekad rek milu kana pendapat eta. Pribados moal ngareret ieu teh NU, ieu teh Persis, ieu teh Muhammadiyah moal. Moal salama ieu ideuna baik demi kemaslahatan bersama, maka lebih baik melihat kemaslahatan bersama daripada mempertahankan ego sendiri. Leres kitu. Kitu atawa ego golongan. Da ayeuna mah tuh da hayang pak kuring tuh. So. Molak cengking asapang akang na pang akang na oh ayo nama bendera paloba-loba pamplet di mana mana spanduk pahade-hade gitu ayo nama itu aya kerendahan diri itu aya kata waduan teh ulah gitu ah ya nu dipanggul ku urang teh nu dipanggul ku urang teh lain masalah leutik tapi masalah anu kacida tohagana nu perlu urang sadayana saling bantu perlu urang sadayana saling ya, mengikat bersatu padu sadayana insya Allah lamun umat Islam bersatu padu entong poromah keur ngahilangkeun stres sareng musibah anu kena di wilayah Sumedang se-Indonesia bisa terpecahkan insya Allah lamun sararea bersatu padu nah ieu mah teu bisa bersatu padu atuh pimpinan partai ieu jeung partai ieu wah silih buka kasalahanana silih buka kaeban asupkeun kana TV malah tadi pribados ningali ya tembong-tembong kana TV atuh masyarakat anu teu nyahoeun ge jadi nyahoeun padahal seharusnya ieu masalah anu tidak boleh terbuka ya apalagi masalah pimpinan tidak boleh ya. Harus musyawarah di antara mereka ari ayeuna apan lain ditembongkeun kitu kesalahan teh tuluy nu teu nyaho oge jadi nyaho malah anu teu nyaho nyanyahoanan. Tuh. Geus ini salah ke si A, si B ke si A, pipiluun kabehanana. Awas, tong pipiluun urang sadayana, bisi urang nonton TV, bisi urang ngupingkeun radio, bisi urang maca koran, ningali aya isu-isu, wayana mialpi ulama ka pikiran batur. Pikiran bae sorangan pan urang teh jelema anu doraka, urang teh jelema loba kasalahan. Urang berpikir urang weh heulaanan ayeuna mah keuneu patu mah rek kitu rek kieu. Ah, teuing ah.
bingung pikiran itu pikiran iya ah itu pikiran sorangan kayaknya sekitu harare senak gini beres gitu gitu nah sekitu di pribados nasehat kanggo sadayana moga-moga manfaat kanggo urang sadayana sareng kanggo umat Islam wala hadirin wala hadirat sadayana insyaallah urang tiasa tepang iraha enjing di mana? Di mana? Malam Minggu di mana? Di Talun, insya Allah. Malam Minggu di Talun, insya Allah. Eh? Sekitar jam 12. Malam Minggu di Talun sekitar jam 12. Jalaran Pribadas Banetras ke Bandung deui. Eh? Kada bini supportos di situ tuh. Mana dirinya teh? Sana sekamari di mana? Kalau mesti perhatian harus di Bendungan gitu. Seur anu kakarak sumping akhirul kalam. Allahumma salli ala habibika sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sallam barik wa sallam wa rabba'an jami'a sahabil qarba wa tabi'in wa tabi'in tabi'in wa sallam wa bala usra'anjan wa syumna tu wa bala usra'anjan wa bala usra'anjan wa tu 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 Al-Fatiha. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.